Si aek mayar moal cungur. Aing ieu geus teu gablek duit pisan ieu aing ieu. Meuni teu asup cai-cai acan. Monyet. Monyet aing goblok. Aing keur Geus, aya naon dia? Aing keur nalep sia liwat pararuka. Naon aya naon dia bener? Monyet aing. Aing mana yang jemput monyet? Aing aduh. Aing keur nagih ieu mah ieu keur nelepon. Tuh. Ngomong atuh sia teh keur Geus atuh, goblok. Eh, aing ieu aing nyarekan ka ieu si teh badoyok. Iya bener ka ieu si doyok ya. Jemput monyet ke saha? Ka ieu pan aing keur nagih. Padahal lain ka si doyok we anjing. Heuh pan bari sakalian bieu. Oh, setuju atuh. Kasabeleun anjing si eta mah Sarua. Lamun aing mun wani. Naon nyuk monyet ka aing? Eh, eta lain eta kan tadi. Ayo. Sia kunyuk. Ka dieu. Ngajak gelut. Aing kunyuk. Aing aing wani cenah aing diadu ge sok. Sia goblok atuh. Eta mah kanu telepon. Eh, Wani aing mah diadu ge cenah ngan ditukangeun.